Rusun euy. Boga duit ih. Lagi hutang hese. Mana caranya? Oh, gua ke dokter jeung si Batak kan lagi hutang teh. Ini saya lagi hutang. Sudah aya tongkrongan anak terkumpul euy. Lah. Mudah-mudahan aya si Batak jeung Ande euy. Nah, gitu kan. Kudu rada Sak. Berpikir. Oi, Mang. Sehat. Tung. Naon ya? Biasa tak, Mang. Kieu ye. Nah, Tagiheun itu ye. Bisa, bisa. Di mana? Jadinya. Balik Orang mana? Orang tonggo jadinya. Mangsa euy. Mangsa mah. Hese Kebenaran tagina. ya. Hese tagina pada mah. Oh, ku ente temempan. Temempan. Duaan, Mang. Eta. Benang mah kemana ya? Benang atuh sia mah. Benang tengah. Aman ku deka. Chill. Aya komisi tenang aman. Atuh kudu eta mah. Yakin tuh benang ya? Yakin atuh tung sia mah kos nu teu apa wae dewek teh kah. Ya apa tak dek. Siapa bos teu nyaho urang. Urang kieu kieu profesional ya. Ah, Geus biasa kan kitu mah. Aman berarti. Aman, nang cicing di imah we eta mah. Siap. Di belah mana imahna? Biasa sih eta mah. Keur dagang ayeuna mah we mah. Dagang di mana sampeurkeun? Dihandap, dihandap. Bayangkeun ayeuna mah dah. Tangkeun. Kalang. Di belah mana belah handapna belah mana? Eta paling deket pulas mah di dinya mah mah. Oh, belah dinya. Anu sok budak leutik nih. Oh, di dinya. Ini saya Keset, kudek eta sampeurkeun keduanya. Siap. Mana mah balik nih sekali mah. Urang urang tila tuh. Heeh, ieu mah kudek we urusanna. Kabar baikna. Gampang. Ya. Siap. Heeh. Heeh. Assalamualaikum. Yo, Salam. salam. Kumaha, mah? Gas. Sampeurkeun Sampeurkeun, kumaha? Kumaha teuing lah. Apa kudek ka? Dihandap. Bener. Yang Bener ku si eta teu bisa berarti urang kuduaan. Bener penglaris ya. Tinu iya tinu geuleuh. Marana cenah gitu ya, unu meuli aduh. Setoran kurang deh. Bawa hutang aduh. Nah. Oh, itu oh eta. Gaya we elit tuh. Heeh, bayar hutang sulit. Geblek sugan teh mah. Sabarkeun emang Ayo geus. ayo gas. Hei, Woi, oniana ngeprak gerobak dewek naon teh. lain mana lain nu boga hutang si Kiwil teh. Heeh, naon geura? Bayar. Bayar kehet. Tenang ke dibayar di pencan laku meureun. Encan laku ayeuna bayar goblok. Tenang ke dibayar dewek. Terus. Naon itu selawat tuh. Aing Maka gitu. Oh, siap. naon itu naon selawat. Bayar geura hutang teh atuh mana Tenang teh? ke dibayar. Tenang. Buruan bayar. Gaya we elit kehet. Eh, anjing ka aing juga. Preman pakai baju donat eh. Siapa mah kadian tuh anjing ngocol. Nya nya ki ki kin di ieu Pulang dibayar. ki ki ayo. Eh, eh, Geura bayar atuh kehet sia mah. Ieu macan beak. Buruan mau siap. Ieu can beak, ieu can beak. Slow. Bayar hutang teh. Heeh, dibayar. Slow. Eh, slow. Nya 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 nya. Kin kin bayar. Ayo goblok sia. Isu aya nama duka duka duka. Duka duka. Nya cilok nya duka. Duka. Oke, oke itu dicolok mah. Mah mah. Wah, Bersih bersih leungeun ge. Sing wareg. Wah sok tempokeun deui si teh. Ini eta dareula dareula. Goblok. Gas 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 gas. Kesel, dek mah kesel ah. Geus dareula. Dik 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 lah. Bayar mentakna hutang teh. Geus geus. Goblok si aing preman di dieu teh. Sia make baju donat terus preman make baju donat aing gimana? Geus Gas gas gas. Dek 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 heula. Naon teh dibayar tenang. Bayar, Tenang, bener, heeh, teh. dibayar tenang. Slow, slow. Beakeun aja ya. Ah, Ka mana itu? Urang ngeceng heula nya. Pokokna mah ieu kudu beunang duit. Ditagih oge aman ieu mah. Tenang tuh dibayar selalu. Ngeceng heula nya ieu. Siap, siap, siap. Kang cilok dek tusukeun. Siap. Dua siki. Huh. Huh. Naon? Ulah. Hah? Ah, sia. Eh, mana kenaon? Eh, iya. Kenaon tadi mah kos preman. Eh. Eh. Di juralitan kos preman, baju donat, ciut, eh. Naon lah dulu? Hah? Bencong.